cara ngelola pikiran jelema supaya nuturkeun anu merehna melalui pengamalabuan informasi. Aya nu kana ku hok jelema bodoh lain jelema pinter. Negara maju setingkat Amerika, Inggris sarua geus beunang masyarakatna. Kunaon eta teh dilawan ku ieu ku rasa ku wening hati lawan. Tongku iya, iya mah bisa diformat otak kurang Purwakarta nges ayah kabeh di Facebook. Facebook bahwa pernah lengit data, kunaon lengit data dipelajari ku ahlina. Di ahlina jangan pemetaan politik dunia, gampang jangan naon, ngatur, urang Indonesia, urang Malaysia, urang Inggris, urang Prancis dikendalikan, ku dagang, ku bisnis, diatur. Mantage urang pasea pilpres unggal poe, nu untung sa, nu untung mah Facebook. Ku kitu na kuring dari tanaon, nitip saha, anak-anak anjing. Ulah wakad di format ku ieu.